wajib kajalma Islamna uningarun dayanana jeung nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah putra Muthalib putra Hashim putra Abdi Manaf putra Qusay putra Kilab putra Murrah putra Ka'ab putra Lu'ay putra Ghalib putra Fihir putra Malik putra Nador putra Kinanah putra Huzaimah putra Mudrikah putrana Ilyas putrana Mudhor putrana Nizar putrana Ma'ad putrana Adnan Nu wajib dugi ka Adnan ti Adnan dugi ka Adam henteu wajib uningana sabab taya jalan soheh wajib deui uningana rundayanu ti ibuna jeung nabi utusan Allah Muhammad putra Aminah putrana Wahab putra Abdi Manaf putra Zuhroh putra Kilab tepang deui
dikilap jangawaringna janten ibu jeung ramana masih keneh sarundaya.